Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Gelis Sakani Sugita kelas genep C. Abdi bade ngabacakeun naskah Bintara ujian praktik basa Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji sinareng syukur kasanggakeun ka Allah ilahi robbi. Alhamdulillah wa syukurillah la ilaha illallah subhanallah. Dina deungeut ieu urang sadaya tiasa riung mungkulung dina raraga nyakseni acara Paturaitineun SDN hiji 38 Geger Kalongtirang. Wireh simkuring sapara kanca bade ngantunkeun ieu sakola sabada tamat diajar salami genep taun. Bapak kali Ibu hadirin rahmatin simkuring. Mungguh ari waktu asa nyak pisan sajorelat. Asa kamari keneh simkuring sapara kanca munggaran lebet ka ieu sakola. Ayeuna tos kedah paturai deui. Simkuring sapara kanca kedah miang deui neraskeun sakola, ngahontal harapan sareng cita-cita. Kantenan wae salami genep taun diajar di SDN hiji 38 Geger Kalongtirang seueur pisan anu bakal janten panjenengan. Di dieu di sakola urang nu genah pika betaheun. Simkuring sapara kanca diajar neangan ilmu. Ruang riung boh di kelas boh dina rupa-rupa kagiatan bari sakapung sempal guyon nu kunjakan sareng rerencangan. Tangtos bae eta sadayana bakal janten paninengan nu moal kahidilapkeun. Atuh kasayan Bapak kalih Ibu guru sadayana. Ilmu pangaweruhna anu didugikeun ka simkuring sapara kanca tangtos bakal nyerep dina angan. Janten obor nu nyaangan jalan sorangan. Pamugi ilmu nu katampi sing janten manfaat kanggo abdi sapara kanca. Saterasna pirang-pirang kasayan Bapak kalih Ibu. Simkuring sapara kanca teu tiasa males eta kasayan. Mung tiasa ngandalkeun doa. Pamugi rupining ilmu sareng katiasa anu parantos dipaparinkeun. Kenging ganjaran